Pokoknya mah subscribe Anton Abok TV. Allah wah pangeran, yo sur sur ting yo, yo meser nanti mana? Astagro, dulu yo dulu mangcek, dulu ayah artis dulu mangcek. Astagro di kamar tangkorak dulu ayah musiun. Tunggu musiun ayah ikut tangkorak. Bon. Memang mau mana mau track jadi lebet. Selaras. Ikut tangkorak siun. Ulah siun ayah ikut tangkorak. Iya teh, Anton Abok yang sudah tidak mabok lagi. Terang aja ibu. Terang. Mohon. Seniman kawakan. Iya, mohon. Lanjut seniman kawakan. Iya, kita mah. Ayo karena itu weh. Mohon. Ngabodor weh gitu nya. Oh, ngabodor ya gitu teh, Ang. Ngabodor. Mereka tuh aing bodor. Tenanaon. Sarua umur mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kompak itu banget. Sekali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Punten. Mangga. Ariga Gatot Gaca. Arica Ambon. Aribon Bondeng Asap. Risa naik gesteng eta teh nabu nyeri beuteung mohon iya atuh dan ieu mah karopak cincang kaling manu cinggo cu depan bos ka kolompak pasar tarbulatan saha anu bisa langsung kenceng sikita abi ge da bisa asal gede liang. Apa kalau anyar pangantek asupan yang segina siapa? Kamu yang segina. Incing cangkali we hungkul. Nah iya lagu baru dakte jadi. Jadi budak teh. Nah cina itu hayang lagu anu ayah sikian. Incing cangkali. Mas kaki bu ibu ada palu. Kajian ayah sikina. Eh mana ayah sikian aku? Ya ayah tua letik-letik wa yuk. Oke, tapi di jero curang silun. Ayo, sekali ini. Si Jek emang balik. Sok. Cincang kelimanu cinggir cinggir. Maka kolong bapak satar. Koma, kurang aja. Cik enak si Jek tuh janji. Di temalan mau. Nangis ya cincang keling. Cincang keling bapak satar. Ah, ayo. Apa wadah?
Sakinah non, sakinah mawadah warahmah. Amin. Ya, singkat cai jadi salawi. Amin. Kadarat jadi salaba. Amin. Kacai si getol mandi. Amin. Kadarat si getol sholat. Amin. Sing sing siramun lah. Banyak. Amin. Iya, kurang doakan. Mohon. Sing ayu orang senama dapat ayah paribasa. Mohon. Sing lambat lambut. Amin. Naon ayu lambat lambut. Kurang ayu non senapa lagi. Mohon. Ari lambat teh. Lalauna, lalauna. Air lambut patuangan, patuangan. Jadi lamun geus luhureun patuangan, lalauna. Singeuna teh. Ngomeh ulah sakalikeun. Ulah sakalikeun. Ngomeh boga budak. Mohon. Lalauna we. Lalauna. Lalauna. Mugia ieu panganten sing enggal dipasian turunan. Amin. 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 Naon anu pantos dikaluarkeun si gagendosan nu lagung agung. Amin. Amin. Jadi lamun hayang lagu agung sok merene si gede ka urang. Jadi aing cek deukeun aja tuk-tuk aja pangajar daruh. Lain wanton, ai wanton. Biasa nyanyi. Bisa jadi. Kudu sok bade lagu naon? Hah? Sok sok. Lagu naon? Eta karo doma. Balaga, domba teh di palang. Asal, legenda. Di napoe ayana, tepuk tangan. Ting sama kerbaya, bunda asal. Jangan lupa di subscribe Anton Abok TV. Pokoknya mah di subscribe we Anton Abok TV. Anton Abok TV.